Duh, kieu ye ah, hai di kebon mah naon we dipelakeun hui pelakeun teu ku urang jang-jang incu we nu ngadaharna mah lah. Dan kos barudak ayeuna da geuning incu ge geus teu hayangeun melak-melak cengek-cengek acan. Oh no! Mang melak naon teh Mang? Melak hui Kang. Ah, ada barudak ayeuna masuk harese. Ai melak hui kitu jarakna sakumaha? Ah, da hui we hungkul piraku jeung jarak ieu mah. Ah, sok araneh wae ieu mah. Jarak, nyaho teh jarak. Jarak, jarak antara melak hui lain melak jarak ieu mah tuh. Heeh, melak iya, hui jauh teh teuing. Make jarak. Di mana-mana ge melak hui mah make jarak. Ah, da. Supaya tepat tepung. Ah, tadi dihui, tadi dihui deui kitu lain ku jarak ieu mah ah hui we moal melak jarak. Jarak mah di gunung baheula ning zaman Soeharto. Nomor teh rada Maksudna jarak kumaha itu jarak kumaha? Pan sok disentian ning kitu tah jarak tah jarak, nyaho teh jarak. Jarak nyaho teh jarak. Tangka jarak. Jarak nyaho teh jarak. Di dieu ka dieu pan eta teh jarak. Ya pan moal melak jarak ek mah hui. Lain melak jarak, lain melak hui ngan aya antara di dieu ka dieu jarak, nyaho teh jarak. Oh, antara. Heuh antara, heuh antara atulah bahasana teu ngarti jarak mah belet. Oh, lamun antara mah tuh uing ge nyaho atuh tah tadi ngomong antara.